di mana, Mang? Awas ya, ketarik ya. Itu parbut lupa sandi segar. Ku anjing. Tinggal di lengan. Ah, atuh do lah ya kai. Ora. Nudan wis. Anjir. Idi. Bagor. Antangannya, guys, lihat tuh. Tuh dipindahkan lengan, ge. Anjir. Turun. Gede kumaha kitu nya, weh. Tah. Tapi jil tah. Jir. Ada gue. Mantep, boy. Lumayan, oi. Aduh, handang. Awas. Boys. Mantep, guys. Lupa kata sandi, guys. Sandi goblok pakai HP si Akel. Ayo wae. Aduh, ieu ge tadi. Tengah dahar. Diteangkeun deui. Jadi ngadu jeung nu ente tadi nya. Ngadu. Eleh. Gedean mana ya? Eleh weh. Eleh. Gagaro. Aduh, malena. Eleh. Dan emang teu gede sih. Ya. Tapi lumayan lah, tuh. Ya, lumayan. Oke. Duh. Kan ieu karak urawa. Tah, karak di hanyiran. Nyir geus kebal aing. Kamu urah aing si hayang. Si hayang nyakel. Akeun si hayang. Tinggalkeun teh yeuh. Tinggalkeun. Iyo. Ya, kanggo dulur para kurawa sadayanya. Aduh, Waipul. Kang Boyang Dahlan. Kang Boyang, aduh, sedeng lah isak ieu mah teu alit-alit teuing lah. Tengerakeun lah. Jadi pantes saya nganggo ieu oge nya ayeuna mah nya. Sesuainya. Iya. Jir. Nah. Kakak wayangin. Kabita euy. Kabita. Nya eta nu gadug spotna tah. Enggak di spotna ieu tuh. Urang ngaliwat di dieu. Ngaliwat tuh. Ngaliwat di sia. Eta. Yang paralon tah aja. Yang paralon. Bener, Bos. Tuh. Oh, bener. Mun lauk mah tunggu. Heeh. Bos. Mun eureun mun lauk mah. Terus bae tah. Oh. Sampai kabeh akan boyo kan ditu par. Keluar. Oh, aing pernah sekali gitu. Urek dua keluar. Dua. Anyar kene urek. Ceprot. Antep kon sulu-sulu. Nya belut ya. Belut ya. Itu kuat dan lemet jadi modal lembut nah. Itu kuat tuh. Sampai dia tahu surat ya tangkal kan mau selamat kan. Beda belut gede mah ngadar lagi nya.
atuh beda yang nyamber lagi ya. Mulut ngendog ya? Mulut ngendog. Ngendog? Nungguan majid? Nungguan yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Hajarnya. Soalnya si bakal jeroma loban itu. Teman tuan lah. Eh, mana dah iya ngegi bagi. Kupon biang lagi gede sih mata. Benar. Oh, jauh ujing. Mana? Oh, itu berdarah-darah batu. Lutik. Lah ribut kasih akel. Bisi ya, bisi naon. Iya sedih. Sirik manehanan ade ke. Karasa ieu cenah nu kasaing. Aya 5 on ya. Ah, mau nya, tilu nya. Tilu paling. Lumayan nambahan. Atuh kula lo bagetian ieu mah. Mas kirim salam jeung Kamul. Oh, Kamul can dibere salam ka rumah. Kamul tah tinggal ini. Bersihan lah. Mantapnya. Benar, bah. Tuh. Emang 20 kan di. Oh, benar enggak tahu. Kan eueuy ya, ya. Lumayan lah. Jauh-jauh. Yang saha ieu ayeuna ieu? Kamul. Kamul doang. Geus lajing sasaha. Hah? Geus ngebawa turu tarang ngurok, tarik kiriman salam kira-kira ya. Ya astagfirullah ini keceplosan Kamul hampura. Lain orang ya Kamul ya. Tah, geus bulin tah. Aduh, guys, banyak darahnya ini. Jadi semakin sore semakin seru. Gacor ya. Gacor. Tapi ngomong-ngomong kita baju can aya deui. Wah. Oh, gitu. Season. Bule, tenang le, tenang le. Lagi kopi. Hah? Lagi kopi. Mic tutup gampang gitu. Yo aing kebel kene katutup. Lagi atuh. Sadiut. Meunah pisan nya ingeuk si dieu. Meunah pisan di dieu mah tuh. Aduh. Rilis, guys. Rilis lah. Rilis kena cepeng, ceng. Ih, plastik dah. kena jadi besi cahaya ngadar belut. Bagus. Nikmat jasanya. Udah detik mamnya kuat berat tulang dah. Henteu, eta. Hai, ngerek tutorial muka teh sok pabulit. Ulah, urusan ujung-ujungnya kayak mata kirim urak. Ulah. Ya, siap. Jadi kini guys, muka nata. Kalau dalam begini, kita masukin ininya. Oh, dikirain saya mah ini buat hiasan doang ini. Sembarangan buat hiasan. Kan saya nggak tahu. Nih, makanya dikasih tahu. Kayak kumaha euy pabulit ieu mah. Kayak kamana ieu? Tah. Oh, di ujung we ujung. Ujungna bae. Ujungna bae ujungna. Ujung ieu terus ujung ieu. Kenapa sok ieu? Ujung bae ujung. Sok ieu. Heeh. Ayeuna di ujung pan teu naon kana. Kayak mana? Tah, sip, tarik. Tah, geus atuh ieu mah geus. Ngamari tos bejaan ku akeh mah nya teu bisa. Nanti kan ini masuk ke dalam tuh, tarik tuh keluar guys, sukses, tuh kan saya baru nge rilis akeo mana akeo, jangan bilang akeo ya, lu ada temennya guys. Mana pun aku waduh, wih di iya menang akeo. Waduh ini mah men, ini mah mamen, ini mah mamen, ini makan besar kita. Cahaya jadi kada blut euy. Ih satu lagi guys. Mana? Kuning loba euy. Oh, barontok lah sakieu mah. Aya 2 kilo lah. Aya 2 kilo jeung ieuna letakna. Cayina. Kita rilis lagi guys. Rilis kita kena plastik mantap. Agak alhamdulillah ya rabbil alamin.
disyukuri aja. Iya. Masa tidak disyukuri? Dapat banyak begini. Tidak bersyukur. Situ mah baru datang, kita mah dari pagi udah ngeliwet pokoknya mah. Curhat. Curhat. Baliklah. Oke. Oke, guys, kata si bapak katanya. Mana mah, ha? Ajar terus. Ya teh heula anjeun si bapak cenah info jajaran ieu tak ka dieu terus sampai ka ditu. Lain senang kebersihan maksudnya. Kita cek, guys. Oke, guys, nanti kita lanjut.